Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Wa timar rahimakumullah, pami di pembahasan anu sataacana urang ngabahas ngeunaan hukum sumpahnya. Terus dibahas macam-macam sumpahna, kajabi sumpah pocong teman teu kudu dibahas. Jadi sumpah entos di bahas dina ayat nu sataacana. Nah, ayat salajengna masih kene berkaitan jeung sumpah. Tapi sumpahna ia lebih spesifik, lebih khusus berkaitan dengan masalah rumah tangga. Sumpah ketika seseorang laki-laki itu bersumpah tidak akan menggauli istrinya. Maka itu ada hukum yang khusus yang berbeda dengan sumpah yang lain. Kenapa? Karena ada kaitan dengan talak, dengan status kedudukan istri tersebut ketika disumpahi tidak akan digauli. Mun ibu misalna teh sumpah abi mah moal daek datang ka imah eta terjadi perkawisnya pas we anu kamari hukumna. Lamun misalna eta dibatalkeun karena bertentangan dengan silaturahim, maka tinggal membayar kifarat. Tapi lamun bersumpah tidak akan menggauli istrinya, istri nanti kan bingung, abi teh ditalak acan, disebut ditalak, da cenah acan, disebut teu ditalak, teu dicabak-cabak acan, abi teh. Nah, maka ikhwatimah rahimakumullah, ini berkaitan ada hukum khusus yang disebut dengan ilah. Nah, ikhwatimah rahimakumullah, dina rumah tangga mah tangtos nu namina masalah teh aya wae. Malihan mah tawa kama urang nabi ku anjeun oge eta aya we masalah rumah tangga mah istri sahabat oge sahabat istri nu janten istri Rasulullah SAW sami we dina masalah rumah tangga mah. Kumargi kitu urang kedah gaduh contoh, kedah gaduh pedoman ninggal ka Rasulullah SAW kumaha dina nalika ngabeberes rumah tanggana. Tak nu disebat baiti jannati rumahku surgaku teh can non teu selamanya tidak ada masalah. Tapi aya masalah teh teu ngajadikeun pidosaeun gitu. Eta disebut baiti jannati teh. Nah ikhwatimah rahimakumullah, ayat ini tentang hukum ilah ini asbabun nuzulnya ada 3 versi menurut Ibnu Hajar di dalam Fathul Bari. Kahiji sebenarnya kenapa Rasul sampai bersumpah tidak akan menggauli istrinya itu? Nah, satu disebutkan dalam satu riwayat bahwa kusabab para sahabat istri Rasul protes demo mun bahasa orang demo hayang naik gaji yang naik resiko. Ibu esok tara kasih bapak esok demo naik resiko. Oh itu bapak tuh naik atuh pak naon minyak naik, minyak non bensin maksudnya teh. Oh bensin naik. Oh gitu nya atuh nara naik jadi we kabihanan lagi nara naik taikeun atuh panya resiko teh muhun mangga cenah. Emang sabaraha naikna bensin teh 2.000 Pak. Yang geus teh tambahan 2.000. Jadi naik hayang naik resiko. Naik resiko teh kunaon? Ku alatan lamun ninggal ngabandingkeun ejeung anu sejen. Ejeung para istri-istri raja di negara lain atawa anu tinggal istri para sahabat nu sejen anu baleunghar siga istri Abdurrahman bin Auf kan tong jami beunghar katunya istri-istri sahabat nu sanes meni garinding aya abi digarandeng di mana
Garinding batur mah garandeng nyawios atuh urang mah garandeng oge yang penting mah tong garandeng. Jadi Watimar makmum dugi ka protes sahabat istri teh hoyong naik gaji nanti hoyong naik rasiko. Mari Rasulullah mah masihan rasiko nate kapung dugi ka sataun kan Rasul mah tidak bekerja, tidak berdagangnya, tapi dia punya penghasilan itu adalah ketika terjadi perang dan Rasul diberikan oleh Allah 1/5 al-humus dari bagian ghanimah. Di ghanimah itu 1/5 diperbolehkan untuk Rasul, matak gede. Sapertos nalika di perang Hunain mah satu orang sahabat itu diberikan 100 ekor unta. Amun unta siga sapi we pangosna 20 juta sabaraha? 20 juta kali 200 bu sabaraha? 2 miliar. Jadi rampasan perang teh nepi ka 2 miliar. Tah Rasul ge kitu. Rasul ge mun maparin rasikona teh satauneun blok we. Ka isi-isina teh sadayana satahun. Kadang setahun, kadang langkung kirang. Tah gitunya. Magi Rasul fokus karena berdakwah, fokus karena berjihadnya, fokus mendidik umat. Jadi rasiko teh tos satahunan. Ibu kersa itu? Setahunan bu? Yang setahunna asal gede Ustad, setahun letik mah sarua jeung bohong. Jadi setahunan sekali, setahun langsung. Jadi dalil boleh. Kalau mau ngerelasi kote supaya urang nyase setahun. Kan orangnya gitunya. Lamun misalnya anu gajina bulanan, pas gajian pasikeun langsung yuk uang belanja sabulanan. Tos weh nyase bapak-bapak mah da kewajiban tos terpenuhi. Ibu-ibu kanton anu ngaturna. Ibu-ibu mah sakapung mah sok ieu nanti sok palalinter. Geus dipaparin keur balanja teh terus we ka warung tau ka pa eta pangmayarkeun. Si bapak teh daek di teu pangmayarkeun bisi bendu dipangmayarkeun kan eta mah geus dibere. Tah ibu teh ulah dugikeun ka kitu nya Bu, ulah jadi ngaleungitkeun keikhlasan anu janten suami. Pami bade misalnya teh Pak nambut heula ke digentosan sebab teh nya mangga. Tapi Bu, iya sudah bios, sudah Bapak gaduh rezeki lebih, sakitah mangga weh, bios cari Ibu, mangga segitunya. Langkung rawas lah, tong nepikeun ka asa naonnya, asa bahasa Sunda mah asa kapalingan, upamajikan sorangan. Nya, asa kapalingan upamajikan sorangan. Mohon. Sanaos kitu da sensitifnya. Mama nah cenah balanja teh. Meninyukeun keneh cenah itu dipake naon langsung segala sebutan ai bapak tengnya minyak goreng naik langsung we berebet kitu naik seperti itu nya tah ibu sebenarnya mah tong sesah lamun diberena sakitu nya sakitu we kitu saayana mun teh dibere mun teh dibere dikersakeun teu masak ieu teh naon nya bapak ge sami lamun rumah teu mere entong nanyakeun aya sangu teu aya mere henteu entong aya sangu teu aya apa kan bapak teu masihan rasiko nya geus atuh bapak bade saum istrina henteu jemdut teu Rasulullah si bapana oge rumah sada teu mere dugi ka kitu. Bahkan kan rumah tangga Rasul itu sampai dikatakan teu ngebul dapurna teh 3 poe teu ngeburna teh. Nya. Aya teu ngebul teh cicing-cirining teu aya pasakeun. Teu aya pasakeun. Nah, Taiwan Timur makumul dugi ka hiji waktos mah seolah-olah protes. Istri-istri sahabat Rasul teh hoyong ditaekeun. Nah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teh dugikeun ka seolah-olah bendunya
Rasul teh sabenduna teh kunaon ku sabab anjeunna naon emutan hoyong ka akhiratan pi omongeun lamun dikersakeun bisa oge istri-istrina digarindingan istri-istrina diaranggokeun acuk nu sarae tuangna anu sae jeung sajabina bu eta bisi jadi fitnah justru jeung bakal jadi standar utamina keur para sahabat kaum mukmin nu teh kata sahabat nu sanes teh nya nu keur berjuang nu keur berjihad teh nya ningali istrina sahabat Rasul meuni ginding istrina Rasul meuni ginding ceuk istrina para sahabat teh tuh Nabi Muhammad oge ginding istrina teh kitu nya tah monya ieu tah sahabat oge engke teh moal fokus kana berdakwah kana berjihadna teh tah ku Rasul dicontohan heula contohan mantap lamun urang ningali aya misalna keluarga ustad teh muni balaleungheung tinggal ustad anu mah mobil Mercy mobil Alphard imah gedong wah jadi jauh sebenarnya jeung Rasul gitu menyebutkan sama dek kitu teh jadi Rasul itu lebih memilih pola hidup yang sederhana walaupun sebenarnya bisa Rasulnya karena Rasulullah SAW ingin mengajarkan dan tidak memberatkan pada umatnya jeung teu jadi fitnah atuh bu Rasulullah SAW diketrok pantok pas nuju kulem pas gugah di dieu na teh bu nepi ka tapakan tapak naon tapak sama sudah kitu berarti teu boga kasur Rasulnya bu tidur nanti dalam alas yang sedemikian sederhananya sahabat oge hoyong mangulikeun mah tapi cek Rasul entong abi mah alim mabong beratan kanu sejen nah jadi kudu eta kudu jadi patokan teh nya nah oleh karena itu waktu imar rahimakumullah bener ngadidik batur hirup anu keur berjuang di jalan Allah mah kudu bener-bener papada ngerti sabab naon aya bagian tina waktu bagian tina harta tina tanaga tina perhatian anu bakal ka candak itu ka candak tak geuningan loba anu tara daek ka ustad teh nya tebal tara daek dawe mah kitu mung senasieun ditinggalkeun ku ustad ditinggalkeun wae nah eta teh wa timar rahimakumullah urang sama tidak mempunyai persepsi yang sama berat tah wa kama ustad nu lain ustad oge bu nalika rek berjuang pengusaha misalna teh rek berjuang di jalan Allah ngamakmurkeun masjid artosna teh dianggokeun ngamakmurkeun masjid keur ngabagi ka batur lamun anu di bumi henteu sarua persepsina mah tangtas bakal seueur kahalangan nah iwa timar rahimakumullah Rasul teh dugikeun ka bendu ka sahabat ya ka istri-istri nate ku alatna kitu dugi kana ila tadi tidak akan menyampuri selama 1 bulan kemudian di riwayat yang kedua pernah juga punten yang Rasul kan ngagili Rasul mah istrina salapan teh hiji waktos dina bagian ka Siti Hafsah putrina Umar bin Khattab nalika sumping ka bumi Siti Hafsah ka kamarna teu aya ka mana baranya angkat teu wawartos pada aya teh tos jadwalna tos bagianana margi Rasulullah SAW aya kaperyogian kanu janten istrina taroskeun ka Umar teh terangeun Rasul nyauran istri nu sanes anu tina hamba sahaya terus dijadikeun istri sawarna aya dijadikeun dibatkeun teu sama hamba saya we dan digauli oleh Rasul yang bernama Maryah Al-Qibtiyah dugikeun kapunten dina kamar Siti Hafsah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sapatemon jeung budakna Maryah Al-Qibtiyah tadi nah kitunya ieu jadi emutan kanggo urang kade bu mun dugikeun ka dilaknat hiji istri lamun carogena aya kahoyong tapi ibu teu naduna margi ieu teh bener-bener puntennya lalaki mah meureunanya lamun atos memuncak syahwatna
bahaya eta teh. Amun tina penyakit bakal jadi prostat, mun teu hawa nafsu atawa kapikiran nu sejen-sejen. Matak ibu dugikeun ka dilaknat lamun nolak teh. Ieu ge Rasul dugikeun ka pilarian istri nu sanes ku sabab Hafsah teu aya. Nah kitu nya Bu. Bapak mah moal amal kitu. Eueuh si ibu milarian nu sanes moal. Ngan ibu ge sami kedah ngartos sabab memang suami itu menyelamatkan diri dari syahwatnya itu, dari dosa syahwatnya itu ya pada istri-istrinya. Ustaz haream nyeri awak, ibu mah da cek orang Sunda ge aya bahasa dulang. Terus gitu. Jadi istilah ibu mah teu naon oge, atapkeun mah. Nah, diulah juga kitu. Walau alamnya lamun misalna aya suami nu nepikeun ka berbuat dosa gara-gara nu namina istrina hararese eta bisa jadi kababawa. Nah, ikhwati rahimakumullah eta sumping we Hafsah. Ternyata pas terang Rasulullah SAW sapata jeung Maria Al-Qibtiyah di dinya. Nah, ka bendu si Hafsah teh supaya meredam kaambakna Hafsah, maka cara sutehnya haula mengilah tidak akan menggauli Maria Al-Qibtiyah itu selama 1 bulan, tapi tong dibeja-beja kabatur. Ai istri teh nya Bu, tong istri ketang lalaki ge lamun dibere rahasia, komo rahasiana teh dugikeun ka urang teh ngarasa hebat kitu nya. Nah, kunaon sabab Rasul nepikeun ka meninggalkan istri yang lain demi aku. Tang dibeja-beja can teh. Tapi ku sabab teu kuat kana istri nu sanes, ceuk tang beja-bejanya abi ngan ngabejana ka euceung hungkul, siap. Naon kitu Rasul teh kieu. Oh. Ini teh mah nya sarua kuat mau beja-beja, tapi teu kuat sarua. Ngobrol deui jeung si Ece nu sanes, ceuk. Beja-bejanya eta rahasia abi ngan ngabejaan ka Ece hungkul. Maksudna kieu-kieu dugi ka istri Rasul sadayana uninga tentang eta kajantenan Siti Hafsah Maria Al-Qibtiyah. Tah ambak we da mungkin ti sasahanya dan nu apana ngan ukur Siti Hafsah. Rasul ambak ka Siti Hafsah dugikeun ka Rasul kaula sumpah moal ngadatangan anjeun salila sabulan. Itu ngailah. Aya oge anu katilu cenah riwayat teh nyebatkeun ya Rasulullah SAW mari ka Maria Al-Qibtiyah mah sanaos anjeunna naon? Anjeunna hamba sahaya, tapi hamba sahaya ti luar negeri gitu, jadi benten geulis istilahna mah dipikaresep ku Rasulullah SAW. Nah, nalika kitu timbullah kecemburuan istri-istri Rasul kepada Maria Al-Qibtiyah. Yo jadi rumah tangga Rasul ge sami we da Rasul jami, istrina ge jami. Tong disebutkeun bayati jannati talariis we nya. Caricing jempe aya masalah sami. Ngan naon anu jadi masalah teh ieu dicontohkeun supaya janten aya solusi anu sae. Jadi contoh pikeun urang sadayana. Nah, kusabab istri-istri sahabat nu Rasul cemburu ka Maria teh, nah terutama Siti Hafsah jeung Siti Aisyah. Anu kong kali kong tamina Siti Aisyah. Ceuk cenah kieu orang supaya Rasul teu nyakatan deui ka ditu ka Maria, anu Maria teh osok nyuguhan madu. Geus we lamun uih ti Maria antos nuang madu urang sebutkeun we Rasul teh bau magopir. Naon bau magopir teh bau blenok. Urang teh naon nya. Ya pokoknya bau ini tumbuhan yang menyengat, baunya itu tidak disukai. Padahal Rasul itu adalah orang yang paling apik. Lamun bade nyumpingan ka istrina, teu wantu nyumpingan kajaba lamun nuju kayan bersih seungit. Rasul teh diamse teu cenanya bau magopir. Rasul teh meureunana Siti Aisyah teh cemburu ngeureyan gitu. Terus kasumping ka Siti Hafsah anu atos di koling-koling ceuk ke lamun Rasul kadinya sarua
bejakeun Siti Hafsah mah deui ka nurutnya ka Siti Aisyah cenah sami nyebutkeun kieu kitu Rasul teh oh nya sebenarnya kaula teh bau magopir teh ku sabab tos nuang madu tos ngaleueut madu tah ti mimiti ayeuna kaula ngaharamkeun dahar madu katun kitu terus tapi tong dibeja-beja ka batur sarua we ge dibeja-beja falamma naba'ah bihi wa adharallahu alaihi a'rafa ba'dahu wa a'radu an ba'ul pikeun ka nalika dibejakeun teh padahal marahasia dibeja-beja ka batur terus we dibejaan ku Allah ngalakuan malaikat Jibril teh tuh mesti beja-beja ku itu ku ieu kakarawe Rasul teh benduk dugikeun ka cek Allah nu nyebatkeun asa in talaqakunna ayyubdillakunna khairan ajwajan khairan minkunna salamun kitu wae ka nabi napikeun ka goreng akhlak ka nabi ku kami bisa diganti nabi teh bakal dibere kunu sejen anu muslimatin mukminatin qanitatin abidatin saihatin saibati wa abkaro nu leuwih alus ceuk istilahna carurik itu geus kitu mah nya dugikeun ka sana Rasul teh bersumpah tidak akan menggauli istrinya. Nah itu asbabun nuzul. Tapi Syaikh Ibnu Hajar terlepas dari yang mana menjadi asbabun nuzul tentang ayat ila ini tidak jadi perkawis dan penting mah eta sumpah untuk tidak menggauli istrinya. Bu, ini teh hubungan suami istri itu adalah puncak dan tidak akan diberikan kepada orang lain. Bahkan ketika melakukan dengan orang lain yang bukan suaminya atau bukan istrinya kan zina hukumna teh dosa besar. Ya, bos gitu. Aya anu sejen-sejen mah sakapung bisa anu sejen. Misalna aya pembantu si bapak dipang masakeun. Terus si bapak hoyong tuang dipang masakeun. Bapak acukna kotor dipang nyeusekeun. Si bapak hoyong ibak dipang bawa teu kenging. Dipang nyayogikeun cai kanggo ibakna, kanggo andukna, bisa ku batur eta mah. Tabun si bapak aya kahoyong, pira udah ku batur, tah. Hanya terhadap istrinya saja. Pada waktu itulah ibu menjadi ratu sedunia di hadapan si bapak. Sebab tidak dilakukan kasih sayang itu kepada orang lain. Nah, ku sabab ambak hiji waktu mah tah dugikeun ka sumpah moal nyumpingan, moal berhubungan, tah istri teh lamun misalna nu saleh mah tidak didatangi oleh suaminya itu dia itu akan merasa putus asa, merasa sedih, merasa berdosa dan sebagainya. Nah, eta teh digunakan. Dan sebelum zaman Rasul juga orang-orang jahiliyah suka mengilah, suka bersumpah tidak akan menggauli istrinya. Ngan orang jahiliyah mah ku sabab ambak jeung nyewa ka pamajikanna teh nepikeun ka kitu digantung. Nah digantung ku tali. Digantung teh diceraikeun teu tapi dipikanya oge henteu cing ibu kumaha lamun dikitukeun kersa teh. Si bapak teh diceraikeun teu dipikanya henteu. Ku batur teu bisa ku bapak dihare-harekeun kan ibu anu galungna mah tah eta teh dugikeun ka aya nu diila selama 2 tahun Bu. Bayangkeun gulanggapan cik sila namanya geus teu pararubuh abi teh kitu. Nah, oleh Islam mah betul sumpah untuk tidak menggauli itu diperbolehkan masih ada hukumnya tapi dibatasi. Nah, yang 4 bulan teh teu meunang leuwih ti 4 bulan. Karena ketika ditanya Umar bin Khattab mengutus para sahabat untuk berperang, terus we nalika patroli ya Umar bin Khattab nya pemimpin anu bener-bener belusukan. Ngarakyat teh benernya ngupingkeun kan bahasa itu aya nu kalaparan, gogorotok we keur masak. Oh, pae teh masak batu langsung dipanggul tamabu gandum sakarung dipasikeun. Terus aya deui hiji waktos mah istri anu keur ngahaleuang we gitu. Ku sabab keur rindu ka salakina anu keur di berperang di jalan Allah. Kumaha nyanyi nanya?
Ibu lamun kerindu kasih bapak kumaha. Nya meureun hariring gitu. Duh, gitu cek Umar bin Khattab teh langsung we naroskeun ka istrina. Ai istri lamun misalna ditinggalkeun ku carogena paling kuat sabaraha cek eta istri teh sabulan 2 bulan kami sabar. 2 bulan mah senanya geus mulai teu pararuguh, 4 bulan geus leungit kasabaran. Maka cek Umar bin Khattab teh nya geus kaula lamun ngutus hiji pasukan 4 bulan paling lila lamun 4 bulan wayahna baralik ganti ku pasukan nu sejen. Karunya ieu ibu-ibu. Ini ibu-ibu. Matak abi mah teu kapikiran bener kitu eta si Bang Toyib 3 kali puasa 3 kali deh. Bener tuh. Atawa punten misalnya anu dikantunkeun damel saportos janten TKW, TKI nya tinggalkeun kan itu teh tidak sehat. Mang tahun-tahun nya bener. Tak loba kacaritakeun ternyata puntennya rek nu lalakina anu dijadi TKI atawa rek awewena anu jadi TKW, lalakina anu ditinggalkeun di lemburna karawin deui, ulah aya teu bebeja beger deui. Pamajikanana punten degikeun ka aya balik-balik geus mawa budak. Anu alami eta mah duka kudu nuanana, duka ku sa. Karena teu sehat. Teu sehat di panana seperti itu. Nah, oleh karena itu ikhwati rahimakumullah, nah ini jadi disumpah. Ila itu adalah sumpah suami bahwa ia tidak akan mencampuri istrinya dalam masa lebih 4 bulan atau dengan tidak menyebut masanya. Jadi lamun di bawah 4 bulan mah tidak terkena hukum ila. Lamun terkena hukum ila mah 4 bulan ke atas. Misalnya teh kieu ngambek bapak teh ka ibu teh. Nya kitu mah geus nanya nyaraikeun muawaka tapi rek ngararasakeun heula cing. Moal didatangan sia. Moal sarejung maneh. Berarti eta teh Bu atos bersumpah si bapak teh. Atos bersumpah. Sabaraha lila Pak? Istri nage kudu ngartinya lain nanyakeun. Bade sabaraha lami Pak? Kayak ngomong. Tah lamun mutlak tidak dibatasi, maka dia maksimal 4 bulan. Atau misalnya 4 bulan saja, maka 4 bulan. Tapi kalau belum tidak sampai 4 bulan, hanya 1 bulan misalnya teh itu tidak terkena hukum ila, tapi tetap temenang didatangan karena termasuk pada sumpah. Mau didatangan sebulan, tah eta mah tidak terkena ila, tapi kalau misalnya 4 bulan mau didatangan atau mutlak mau didatangan tadi disebutkan maka maksimalnya 4 bulan. Bedana naon Ustaz? Lamun anu di bawah 4 bulan bisa sabulan. Geus beak sabulan balik deui suamina teh sapertos biasa deui geus halal deui boleh menggawina juga dan tidak ada penentuan talak atau tidak ada. Tapi kalau sudah 4 bulan si bapak teh geus 4 bulan buru-buru digeroan ke bapak atuh naon 4 bulan ye cenah 4 bulan kumaha kitu nya sok bapak bade uwihan deui moal nya bade atuh nya sok uwihan deui ataosna bapak uwihan deui mah moal bapak mah rek nalak jatuh talak maka dia talak 1. Tah lamun di bawah 4 bulan mah tidak jatuh talak 1, hanya sumpah biasa nadar biasa yang harus dipenuhi. Mun geus beres mah entos we. Contoh perkataanna misalnya dengan menggunakan qasam kemarinnya wallahi, billahi, tallahi atau dengan nama-nama Allah atau dengan fi'il Allah juga diperbolehkan. Aku tidak akan mencampurimu atau mendekatimu. Nah, ibu lamun keur dicarioskeun kieu tah kudu ngobrol jeung si bapak. Maksudna teh moal nyumpingan ibu teh mau sapa temennya ibu jelaskan mohon ambek tah kitunya mangga sabaraha lami Pak sok we ibu nu kedang ngartos kana hukum 4 bulan tah mun 4 bulan kade margi naon itu sudah ada pada mendekati kepada talak. Oh si bapak teh meureunanya hayang nalak tapi keur ngararasakeun heula keun bae sok we tuturkeun da hukumna kitu.
Tah keur 4 bulan ibu teh ulah cicing wae. Justru keur 4 bulan teh ibu harus memperjuangkan rumah tangga teh. Dangdang bisa mabuk, bedak 5 macem. Lipen cing beureum acuk lamun aya si bapa cing pikabitaeun untuk memperjuangkan rumah tangga tah eta. Atawa lamun misalnya teu kudu kitu wae ibu, berikan dia perhatian. Nya tarnya aya mah Pak nuju di mana tos tuang teh acan bayang ngopi tara tuh nepikeun ka si bapa teh babalik pikir mau ceraikeun. Nah da sabenerna mah istri nu salehah teh kitu nu karasa manfaatna nya aya teu karasa manfaatna mah karena bapak gaduh istri geulis tapi tara masak so senangnya bapak mah gaduh istri teh geulis naon tar masak potong kerubukan geulis keur naon ibu sarua boga salaki kasep tapi tara merera asik so mending anu goreng merera siko mending anu kasep tara merera siko mending katingali si bapak teh kasepna teh terus kasep. Nah ieu teh mah rahimakumullah jadi kitu teh disebutkeun teh. Nah, atau dengan kata-kata apapun pokoknya mah tujuannya itu tidak akan mencampuri istrinya. Ya, istri kedah apik teh. Ini tradisi Arab jahiliyah, maksudnya orang Arab jahiliyah mah menyakiti istrinya. Baheula mah kitu lamun ngewa teh mun ambek kitu carana digantung we, teu disumpingan, teu ditalak. Dan membiarkan istrinya menderita berkepanjangan tanpa ada kepastian apakah dicerai atau tidak. Ayat ini bersifat umum baik dengan niat memadorotkan ataupun untuk maslahat dalam keadaan marah atau tidak. Di kapeung mah kan keur ngadidik cenah wasana teh. Ya teh culang wae teh pamajikan teh. Keur ngadidik da aya nalak langsung mah ge bisi kuota ngurangan kan. Sana 3 jadi cokot hiji kan beurhat teh. Nah, matak diilah heula. Lamun tong ka ilah bisi berat teuing ngadihar heula we cobaan. Nyindir rek nalak, nyindir rek talak tah. Sok rasakeun lamun urang geus karasa berat cenah nya geus hayang deui balik deui ka pamajikan tah akara mau saum 2 bulan berturut-turut dah hamba saya mah tos teu aya. Lamun teu memberi 60 fakir miskin. Cenah eta kurang mantap. Tah diila we sok 4 bulan tah moal didatangan dirarasakeun. Saperti kitu. Nah, karena eta make dikitu keun ngadidik naon supaya karasa butuh jeung hormat ka salaki teh. Nya tah bisa jadi kitu. Eta mah maslahat ceuk manehna. Atau madaratkan sarua. Ambek cenah nya kusabab ambek-ambek teuing. Tah lalaki mah kawasa mau dicerai, mau didatangan, rek diantep. Nah, itu. Baik dalam keadaan marah atau tidak, dalam keadaan sadar dia tidak jadi masalah. Penting mah dia bersumpah tidak akan mengganggu. Ini hadisnya an Ibnu Abbasin radhiyallahu anhu maqal kana ila al-jahiliyati asanata wa sanataini. Kata Ibnu Abbas, ila zaman jahiliyah itu 1 tahun atau 2 tahun. Gilanya, Bu. Kemudian fawaqatallahu arba'ata asyhurin, maka Allah menentukan masa ila itu diperbolehkan 4 bulan. Fa in kana aqalla min arba'ati asyhurin falaisa biila'i. Kalau dia bersumpahnya di bawah 4 bulan, maka tidak termasuk kepada ila. Jadi tidak ada kaitan dengan talak, hanya sumpah biasa. Ayatnya itu di dalam Al-Baqarah 226 dan 227. Lilladzina yu'luna min nisaihim, bagi orang yang menghila istrinya tarabusu arba'ati asyhur, dia harus menunggu supaya bisa balik deui ka istrina teh 4 bulan. Fa in fa'u, nah ketika sudah 4 bulan ditanya, sok akang bade kumaha ieu tos 4 sasih nya ilang teh. Bade nalak atanapi bade uih deui. Nah, lamun hoyong balik deui Allah mah maha ngahampura jeung Allah mah maha
asih sok baralik deui cing harare deui. Wa in azamu talaqo tapi lamun ngarepkeun aya pamaksa dan dina hatena terek nalak Allah mah langkung uninga jeung langkung ngadangu kana eusi hate manusia. Dalam mentos 4 bulan ibu teu disumpingan-sumpingan ku si bapak tanya langsung rek nalak atawa erek wihan deui bade wih deui mangga tanu dipika hoyong arek nalak bu sananya mangga abi ge moal ngahalang-halang nungguan loba mohon loba cenah. Atau si bapak teh bung balik deui tapi teu nalak keneh. Ibu ke bimbang teh kumaha kedudukanna buru-buru lapor ka hakim. Pak hakim abi teh tos disumpahan moal disumpingan 4 bulan tos 4 bulan. Si bapak teu balik deui. Oge teu mere keputusan nalak. Jadi Rasul mah dugikeun ka anjeunna teh cicing di hiji saung bilik nyalira nebihan istri-istrina selama 1 bulan. Nah, si bapak teh balik-balik cek hakim teh nya aing geus 4 bulan mah ku kami bisa diturunkeun talakna. Kamu dijatuhi talak 1 oleh suamimu. Bejakeun ka salakina geus saged talak ku hakim. Sabab anjeun teu nurunkeun talak. Nah, kitu nya. Nah, ibu berarti masa idah 3 bulan. Nah, sesudah 3 bulan kalau tidak dirujuk maka ibu boleh menikah dengan yang lain mun aya nu dae mun paya gitu. Nah tolak wara ibu-ibu teh atuh nyamu. Nah kemudian watimah rahimakumullah. Nah Rasul juga sama ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min nisaihi wa harrama faja'alal harama halalan. Rasul itu mengilah istrinya sampai mengharamkannya, maka dia menjadikan sesuatu yang haram itu jadi halal. Wa ja'ala li yamini kafaratun dan menjadikan untuk sumpahnya itu kifarat. Jadi kan asana haram tidak boleh karena sumpah tersebut, maka dihalalkan lagi dengan membayar kifarat sumpahna. Nu kamari naon Bu kifarat sumpah teh? Memberi makan sabaraha fakir miskin? 10 fakir miskin atau memberi pakaian 10 fakir miskin atau kalau tidak mampu saum 3 hari. Nah itu kifarat sumpah. Nah kemudian yang selanjutnya hadis anna Rasulullah ala min nisaihi syahran. Rasul itu pernah mengilah istrinya itu 1 bulan. Panajala litis'in wa isrina, maka Rasul turun. Jadi maksudnya Rasul ngajauhan tadi di saung bilik tadi nu khusus. Terus 28 poe Rasul lungsur. Ditanya ke sahabatnya, Rasul lain ngailah sabulan. Cek Rasul teh nya bulan ayeuna mah tis'un wa isrun 28 bulan. Jadi patokan 4 bulan teh bulan naon Bu? Bulan naon? Bulan Hijriyah. Bulan Hijriyah. Ka Hijriyah mah lamun teu 28 30. Jadi berkaitan dengan ibadah mah sadayana ge penentuannya kalendernya Hijriyah. Nah, berdasarkan Quran ia diberi tenggang waktu sampai 4 bulan. Apabila kelak ia akan kembali sebelum waktunya habis atau tepat 4 bulan kembali, maka ia harus membayar kifarat puasa 3 hari berturut-turut. Tapi kalau tidak, sudah lewat, kemudian dia kembali, tidak ada kewajiban untuk membayar kifarat. Ieu mah rek 4 bulan sebenarnya. Mana teh tapi karek oge 4 poe geus teu pararugu, mah bade uwi tah kitu halusna. Kali-kali dia mah. Sebenarnya maka itu diperbolehkan untuk kembali, tapi ia harus membayar kifaratnya. Jika tidak menarik kembali sumpahnya, maka ia harus menalaknya. Muntus 4 bulan mah Bu, kembali lagi sumpahnya ditarik dan dia seperti biasa hubungan suami istri. Saya kumaha cenah lamun keur nyarari awak awina kegering, ketur nafsu tapi yang 4 bulan. Kumaha? Cukup nyarita abi wih deui nyambut sumpah ila abi terus gitu ge cekap terus aya cariosan
tangke geus teu nyarari awak geus jagjag ku ibu buru-buru tagih buktikeun nu ditagih ustad keur ngabuktikeun ieu teh jelema ieu teh si bapak teh bener erek ngauihan ka ibu PAU teh lain ngaheureuikeun teh sabab sumpah kan bisina teh ibu punten nyarari awak tapi moal disumpingan cenanya tapi abi bade ngaruju deui da sieun jatuh talak aing geus 2 bulan teu dicabak keneh oh ieu jelema teh berarti sarua ngaganggoyong keneh tapi tidak boleh entak ibu kudu buru-buru tagih buru tagih. Nah, dan jika berketetapan hati hendak menceraikan maka sungguh Allah Maha mendengar dan Maha mengetahui, itu ayatnya di luhurnya. Jadi memang ibu kalau sudah 4 bulan itu ya azam tolak jatuhnya itu. Dia berazam, dia meneguhkan diri, ada niat untuk mentalak. Nah, kemudian hadis yang selanjutnya wa an Ibnu Umar radhiyallahu anhu maqal. Dari Ibnu Umar semoga Allah memberi kepadanya ia berkata, "Idam madot arba'atu ashhurin." Kalau telah lewat masa 4 bulan. Waqafal muli berhentilah orang yang bersumpah itu hatta yutalliqo sampai ia menalaknya. Wala yaqa'u alaihi talaqu hatta yutalliqo dan talak itu tidak akan jatuh sebelum ia sendiri yang mentalaknya. Jadi kudu dipuguhkeun kasih bapak teh bade nalak atanapi bade uihan deui. Nah, jadi imam kiparatnya tentang tadi terus dibahas cuman ematan teh kieu. Jadi Islam mah bener-bener gitu. Sanajan menghalakan talak tapi lamun prosesna dijalani mah da semua ujung-ujungnya itu supaya bisa kembali lagi. Supaya bisa rujuk. Supaya bisa rujuk. Dan urang mah justru kusabab tidak menjalani hukumnya nyebabari talak teh akibatna talak itu karasana jadi goreng dan memang teu dilakukan secara secara sesuai ketentuan. Ya kan kunaon make aya talak mau ujug-ujug berarti aya pasea heula. Kunaon make pasea sebab beda pendapat, beda kahayang. Ngan maksakeun kahayangna, ai beda mah da wajarnya. Ngan ieu mah aya nu maksakeun kahayangna. Abi mah hayang kieu ibu teh. Bapak ge abi hayang kitu, bapak teh abi ge. Tah. Pasehat. Oh cenah ieu mah teu nurut ka salaki teh, nasihatan heula. Atuh ibu kieu embung ibu mah pokona mah hayang kitu. Oh cenanya gitu. Nyantos we cenanya mun teu bisa dinasehatan, oh ibu bapak tong kulum jeung si ibu. Pisah. Lamun teu pisah di kamar bisi picariosan ku barudak, bapak kulum di handap atau dina kursi. Nah, ibu teh kan langsung si bapak ngambek kodenya, "Pahapunten Pak, teu muhun kitu kumaha bade nurut moal nya Pak, moal sakali-kali deui tah handeuy beres." Teu anger Bu, mesti jauhan oge. Ngadon beuki tibra we sarena teh. Kere hare-hare tidak ada perasaan berdosa yen geus teu sopan ka salaki. Malah keur hudang beuki ieu beuki nangtang gitu, beuki nangtang. Cenanya abang lalaki sok saya oge teu dibarengan teu nanaon. Keuheul meunang neunggeuh tapi tong di wajah, tong di hareupeun batur dina sampean cepet gitu. Nalak tak keneh angger tah kakarawe bab asuh hakama min ahliha wa hakama min ahli meneangan ti kulawargana baheula tah nu ngawalianana saha tah eta sok riungkeun kumaha kayangna kieu nya sok cobaan heula dicobaan ternyata kitu keneh ha bapak teh rek nalak tapi berat dan nalak mah kuota ieu lebar jeung salean teh kuota angger kudu mere napakoh 3 bulan kudu mere mut'ah jeung urang oge da can lepas eta yang nalakna teh kitu nya
cobaan we disindiran ibu kitu wae mah teu mending uih deui we ka bumi. Ibu ge kudu langsung cerdas. Oh bapak nyindir nalak kabi mah enggak punten bapak teu kenging nyaketan abi dugikeun ka bapak mayar kiparatna heula. Diraskeun sapoe dua poe cenah teu kuat bapak teh nyakatan we balik deui sebalik deui teh heula bapak punten bayar heula kiparatna nembe tiasa. Ieu teh lamun istrina teu ngarti mah bu geus we sigana wassalam duanana ge nya. Mun justru istri mah bu itu kudu langkung terang. Gitu. Tos didihar kitu isukana kitu deui tapi bapak embung nalak keneh. Ieu disumpah we ku ila cenanya. Mun disumpah ku ilana ame teu ragrag talak sabulan we cobaan. Mau didatangan sabulan sumpah. Mah enggak si ibu teh. Siapa yang paling kuat di antara kita? Duh ya cenanya. Gigi deuk geus sabulan ternyata si bapak teh sok pak wihan deui nya cabut bayar kiparatna wihan deui. Anggar kitu keneh bu. Ayeuna mah 4 bulan. Pikeun 4 bulan, geus 4 bulan teh lain bapak anu hidung si ibu nu nanyakeun. Buru atuh 4 bulan je talak moal. Ieu mah geus nangkrang cenah euy cenah. Mah talak tah ragrag cenahnya talak 1. Cek si ibuna teh da ngarti. Mah ngabade talak mah rasiko anggar 3 bulaneun kudu mirebut segitu nya. Mirebut dirarasakeun. Jeung teu meunang papisah cek si bapak nya bae tapi teu meunang papisah kudu saimah nya 3 bulan teh teu papisah saimah. Saimah keneh mah nya kan ibu teh papanggih keneh meureunna ningali ibu dangdos ningali ibu ngagaya ibu ge ningali bapak tah kan aya deui ngobrol budak meureunna bisi kumaha deukeut deui nakikeun ka balik deui nya eta nu dipiharep teh nepikeun ka teu meunang kaluar ti imah teh supaya bisa rujuk. Naon bapak tua toe bu rujuknya bu pada rujuk nya sok mangga saksina heula ya dikeralkeun tos tah ieu berarti talak hijina tos dicabut ku rujun ka hiji bapak kuota 2 deui jadi sebenarnya 2 deui nya aikar kitu mah mamanis jeung aya kahayang mah biasana balalager si bapak ge bu ke di pasien artos bapak gado ieu ibu ge daek nya kitu pak boga bonus daek anggar geus biasa deui mah bapak teh boga duit, bapak teh boga bonus. Kitu deui. Ngambek deui, culangung deui. Napikeun ka talak kadua. Ragrag. Talak kadua sarua Bu, mut'ah deui atawa bayar nafkah 3 bulan deui. Malahan mah pun tanya dugikeun ka tos 3 bulan ternyata nalika tos 3 bulan teh si ibu teh kan tos bisa ditikah ku nu sejen tapi dia masih talak kedua masih bisa dirujuk punten Pak naon geus ditalak urang mah muhun tos ditalak abi bade bawartos ieu tos aya nu mayunan saha so cenanya nya aya we atunya tah ieu teh bisa jadi eta strategi Oh gitu cenah mohon cenah abi mah ieu mah watosan we margi cek Allah tu langkung berhak itu ketika mentalak mantan suamina bapak bade moal wih deui lamun bade hayu tapi lamun moal nya itu tos aya nu ngantosan wis ada gula ada semut cek si mandro nah bapak teh ngamutan mun daripada ku batur enga dirujuk tah nu terakhir kakala karena ku Allah teh mun pikeun karagrag talak nu katilu wayahna geus teu bisa rujuk deui tapi cenah hayang keneh yang baik deui kudu ditikah heula ku batur jeung ditikahna teh nya ieu mah siga anu mustahil sebenarnya mah walaupun bisa kejadiannya tapi bukan skenario buatan gitu nu disebut muhalal teh nah aya keneh jadi Islam mah bener-bener gitu termasuk lamun diperpanjang yo
memperpanjang. Diceraikan budak boga keneh urusan keneh laleutik keneh. Kan anggar kudu dibiayaan mah ku bapana. Isu bapak teh bakal mikir lamun urang misalna teh nyerekeun si ibu, budak anggar kudu dibiayaan, si ibu ge kudu diburuhan. Da ngurus budak urang cenah rugi-rugi keneh mending rujuk tah kitu. Islam nepi kadinya hoyong pikeun karek nyalametkeun rumah tangga teh. Jadi lain gampang nalaknya. Kitu rupi namanya. Insyaallah kayak orang lagi kendi. Mangga bila teruskeun da Ustaz Candi Pungkas. Pamit aya orang Pungkas we aku qouli hada wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.